Di mana ada ya? Ada peran wajah dan ada saat berpura-pura. No penting matang rudet. Subscribe to my channel. Subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya barayana Kang Haji Cendol. Aduh, alhamdulillah barayanya. Udanget dinten ayeuna ya. Di hari Saidul Ayam. Jumat berkah barayanya. Wah, masyaallah. Mugia ka baraya barayana Kang Haji Channel, mugia dipaparinan kasehatan, kemudahan, kalancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aduh. Alhamdulillah barayanya. Ku danget ayeuna urang masih dipasihan kanikmatan ngarenghap baraya. Aduh. Nyata antawisna salah sajina kanikmatan anu ku Gusti Allah dipasihan ka urang. Mataku kituna baraya, urang teh kedah nyeurkeun, seurkeun rasa bersyukur baraya. Masih dipaparinan kanikmatan ngarenghap tuh. Wah, suasana di pagi hari di kebon pakuan. Wah, tuh, alhamdulillah tuh tinggal Kang Haji Banda sareng Kang Haji Channel tuh. Tuh standby di kebon pakuan tuh. Bendera sangsaka merah putih pun sudah berkibar baraya untuk menyambut HUT RI yang ke-79 menuju Indonesia maju, menuju Indonesia emas. Tah rencana teh keteh bade ngayakeun upacara ke di dieu barayanya. Tuh, masya Allah. Tah kitu baraya Kang Uje ngajak kumajah tong hilap. Perbanyak sholawat, perbaiki sholatna, sareng seurkeun rasa syukur baraya. Insya Allah pami urang nyeurkeun rasa syukur pasti ku Allah ge dimudahkeun, dilancarkeun baraya tuh. Masya Allahnya ya kebon kangkungna Kang Haji Channel baraya ya. Anu siap panen cenah baraya ke 2 mingguan lah tuh. Wah, pematangan sawah pun. Alhamdulillah barayanya kuraos pisan tuh. Mantap baraya tuh nama. Suara kicauan burung pun wah masya Allahnya. Alhamdulillahnya aduh tuh suara kicauan burung tuh ah masya Allah baraya tuh. Karena di channel biasa we aktivitas sehari-hari na setacan mangkat ke Cibuntu biasa barayanya ya nyebor heula cenah tuh. Aduh masya Allah tuh nama enten orang teh kedah menikmati baraya, mensyukuri apa yang telah Allah berikan kepada kita baraya. Wah masya Allahnya. Waduh tuh Kang Haji Banda nuju nongengan Kang Haji Channel yo. Wah masya Allahnya tuh paling dia ya tayung terus dimulai dipanen baraya kau kebon kangkung na baraya margi cenah gagal paling dia mah. Wah masya Allah aduh tuh tinggal masya Allahnya orang teh ku naik mah ku ulet mah pasti ya alam pun memberi manfaatnya baraya. Wah masya Allah ya. Wah, bendera sangsaka merah putih pun sudah berkibar baraya ya. Murumbul siap menyambut HUT RI. Ah, masya Allah ya. Tuh di dapur umum lah tuh. Tuh baraya tah iya ya.
kangkungna ieu ieu mah aralit keneh tapi raos bae ieu geu. Wah, masyaallah nya. Urang teh ku rasa bersyukur mah baraya. Ayeuna mah urang tepungan langsung lah Kang Haji channelna. Sugan teu edan deui baraya. Kamari mah disampeurkeun teh jadi edan Kang Haji channel teh baraya. Aduh, masyaallah tuh. Wah, ya. Sakit cawan manuk duka manuk naon baraya ieu. Iya bro ya. Aduh bos. Assalamualaikum Kang Haji Bana. Waalaikumsalam. Aduh nuju nih sih teh. Oh nuju. Oh nuju ngamanoran iya banyak Kang Haji channel ya. Mohon sugan teh edan deui nya. Kamari mah edan kok bisa bersama Kang Haji Bana. Aduh cing. Assalamualaikum Kang Haji channel. Waalaikumsalam ya Haji. Waduh sehat. Alhamdulillah ya di nadangat ieu mun nyebor ya. Oh nyebornya sok atuh. Sok. Aduh. Benar euy. Kang Haji channel atuh. Masih ngangge ieu tuh. Dia weh oh. Dunia ini. Wah, geus mulai edan deui Kang Haji Banda. Geus edan deui wae. Sudah terkurang. Wah, terus mulai edan deui Kang Haji Banda ya. Ada peran wajah dan ada saat berpura-pura. Mengapa cinta? Mengapa kita merendah? Sandiwara. Coba tangan di atas. Aduh tuh Kang Haji Banda ya kumaha ya Kang Haji Banda. Nah jadi kia itu di channel Kang Haji Banda. Setiap insan satu peranan yang ada. Aduh masya Allah tuh. Harus kita mainkan. Aduh. Kisah Mahabharata atau tragedi dari Yunani. Mengapa cinta? Ayo mangga. Wis jadi edan di wae. Aduh. Tuh, aduh baraya ya. Aduh, ya. Aduh. Alah, ieu naonnya happy ending ya teh? Aduh. Ini ada nget ieu abdi. Kunaon deui, Dol? Iya ya abdi teh. Aya kareresan nuju nyebor. Misalkan tenanya abi baring hariring gitu. Oh, suaranya nuju happy ending gitu, oi. Ayo si channel geus dua isu kaengnya si aduh. Ayo. Jadi urang teh kudu bahagia, Ban. Haji Bana. Aduh. Ulah ngeluh hirup manusia teh. Amun jelema hirup jelema ngeluh. Moal beres. Naon disebut moal beres? Selalu banyak kekurangan. Oh, nyalarasnya berarti kurang bersyukur atas pengertiannya. Eta pangersa. Oh, tapi ayo dua poe urang. Oh, ieu teh dua poe Kang Haji Bana eta. Aduh dudu. Ayeuna bersanding. Diwara. Aduh ya. Teteh, aduh ieu aya naon deui? Si channel sing kena di malung kan cemburin kerbunga hatena tak etanya kan abis itu pada meningkatkan 17 Agustus oh menyambut pengennya jadi kudu bahagianya bahagia ini ada ngetanget ya benar ulah sampai ngeluh orang teh. Oh jadi orang teh lain ayo orang mah jadi kumanya dunia ini tuh balikkan kami benar tanggung sandiwara. Cerita kau mudah terkenal. Gus mal balik Kang Haji Bana. Peran wajah dan ada saat berpura-pura. Tuh baraya. Mal balik kau ya si gana nojo bunga baraya. Aduh tuh. Ah kieu baraya nu nyeukeun rasa syukur teh baraya. Janteun teu seueur emutan. Wah tuh masyaallah. Kangkung itu mulai abdi bade uwi. Oh bade uwi cenah Kang Haji Bana. Sabtu teh jadi oh, kan abdi teh kedah dihibur. Oh nya tuh. Oh jadi itu sebuah teuing. Ya teh aya curiga. Jadi teh meureun ngaran-ngaran anu geus heubeul
Tehebeh, kewajiban. Sekolah. Lan. Jadi muncul kaluhur gitu. Cebor masalahnya usung halodo. Oh. Kapungkul. Kalau gitu di cebor itu teh. Benar. Kami jadi minggu tek nyebor kali itu. Lancar. Jadi cerita enjing teh dinten Sabtu teh baraya yeunya Kang Haji Cenot teh bade mula cina bade nyebor anu di lembur baraya aduh si gua teh pantesan rasa bunga kitunya bunga dua dinten teh ki dinten Sabtu teh cina bade uwi baraya aduh mohon atuh kitu Kang Jinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jam nonton. Alah. Kang Oke siap. Aduh. Semua ayo mun Kang Ujina. Aduh aduh mun Kang Ujibana, nun Kang Ujibana. Oh, nya aduh. Tuh baraya aduh masyaallahnya. Jadi cina dua dinten kamari ba nuju bunga teh baraya. Bade uwi geuning aya maksudna aduh mohon lah ku kituna barayanya. Mugia urang doakeun Kang Haji Channel sareng Kang Haji Bandana mugia dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sareng ka baraya-baraya Kang Haji Channel mugia dipaparinan kesehatan oge dijemberkeun rejekina barayanya. Pokona mah tong hidup lah pokona mah. Perbanyak rasa syukur, tingkatkeun ibadahna, sholatna, perbanyak sholawat, insya Allah pasti ku Allah ge dimudahkan, dilancarkan berkah, sinareng lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.